Guys, jadi ayeuna mamang wes rek ngajak kurusukan oge di kebon, tapi mang wes haus bari jeung hayang seger-segernya. Jadi rek ngarujak naon? Ngarujak teh nanas. Neng nanas pokoknya tuturkeun terusnya. Yuk. Nah guys, ayeuna mamang wes rek ngarujaknya. Ngarujak ganas jeung naon? Bonteng atau timunnya. Teh nanas sama teh timun. Mamang wes bareng ieu guys. Iya alona mamang wes nya. Sana nama teh? Reja. Bang Reja. Kadi atuh kaharep ninggalina. Nah guys, sebelum sambalnya diulek, kita kupas dulu ini teh nanasnya. Wah, asem. Ini cuacanya panas guys. Guys, ayeuna urang mulak sambalna nya. Aya cengek, aya tarasi, aya uyah, aya wah sagala lah pokoknya mah campurnya. Kuat bang? Kuat mual? Kuat ini kuat. Tuh guys, biar kuhla. Nah, ini tinggal masukkan gula arena, gula merah. Aduh anjing ngajeng. Bisa tuh bang? Sayang. Bang, keras bang. Masih lagi guys. Minum. Basila. Ulang-ulang banget tuh bang. Panas-panas kayak enak guys. Bujak. Bang sih bang. Sayang lah guys. Konten ayeuna ngomong guys di baturan ku aloha sungguh sengaja ke kebon bari ngarujak. Ieu rujakna guys. Ieu sambalna udah jadi tuh. Wah. Pokoknya mah. Guys. Rujak nanas, sambalna udah jadi. Nanas sama timun, neng nanas sama neng timunnya, pokoknya mantap. Wah, ya dicocol ya, wah, pokoknya. Guys, ini kita makan ya. Cobaan dulu ya, bang.
dia mutu. Dia teh enak ya. Ima suku domba. Nah. Coba nya guys dah. Lebangnya. Nah guys. Ikan sambal. Kerujak. Tuh. Terus duhapkeun. Panas-panas ki seger yeuh. Bang, enggak bang. Aku bang. Cuman diuk kan. Ya. Ya nggak jaga duaan yang siapa bang. Enak bang. Ada guys. Ada. Enak segar. Waduh. Mantap guys. Temokeun ke kamera beri cocol. Tadi tuh ada hareup Pak. Lain mu. Wah, tinggal guys. Ieu rada. Wah. Guys. Yuk. Rujak teh nanas nya. Tuh. Sambalnya tuh. Bang. Segar guys. Cocoli. Asup euy. Asum. Amis. Ada nyampur kabeh banyak. Tadi kampung mah di kebun ki enakna ngarujak komo pas panas-panas 3 ki mau duh. Batuk bang. Batuk sia bang. Urang cobaan ieu. Timun nya. Timun ieu cuk urang Sunda mah bonteng. Tapi bontengna bonteng hideung cuk urang Lembang mah nya. Batuk bang. Si abang batuk kabesekan rada teh. Ayo. Bonteng hasil oge petani ti dieu nya ti Lembang. Ini urang cobaan nya. Cocolkeun. Kanu sambal tadi tuh. Wah. Langsung urang gegel. Segar oke. Batuk bang. Jadi bonteng yuk. Batuk kene bang. Bonteng yuk. Enak oke dirujaknya. Cocolkeun. Ieu kita. Terus diuapkeun. Mantap ya. Tuh bang. Tuh bang, kadang kamera bang. Wah mantap sih abang ngarujak oke aja bang. Pokoknya mah nepikeun kalehoan. Kalehoan tapi enak oginya. Ya bang. Segar ha? Panas-panasnya udah rujaknya. Wah, pokoknya mah. Tuh, guys. Ngomong guys yuk jeung bontengnya cocolkeun juga kieu. Mantap. Kulupukan. Di bang. Dah guys. Rujak nanas. Adep tuh pokoknya. Si abang sekuatin. Tak ada mang so. Jadi di belakang sorangan nya. Pemandangan di Lembang wah, nakeun kieu tinggal. Ngomong ke belah dituna. Madep. Ya.
Ada guys. Sambal aja kan nih. Lah, sambal aja kan nih. Ini cocok ganas. Wah. Ini ganas muda masih kena hijau. Wah, pokoknya mau dirujak madep we. Beda yang nunggu masak mah ada amis pisan. Ayo mah. Wah, pokoknya mah tinggal. Seger. Amis seger, hasum lada, nyampur pokoknya mah. Kabehanana ayo. Cobaan. Nyobaan guys. Banyak. Mantap kan. Ya ganas. Ganasnya. Coba ada sambal. Panas-panas gitu enak tuh. Seger ya pokoknya. Pokoknya. Pokoknya seger. Tapi kabiji leho. Cicol deh guys. Jadi ganas sih segarnya. Kayak amisna, aya haseumna. Cicol deui kan sambal. Wah, beuki we mantep. Pokoknya mah lamun orang Sunda erek naon buah-buahana. Lamun jeung sambal rujak ieu wah pokoknya mah geus. Jadi mantep lah. Ya kitu. Sebel. Jadi kerupuk pakai sambal wah. Oke, pokoknya sedap weh. Pakai sambal rujak cobaannya. Wah, pokoknya mah mantap weh. Jadi kamu panas-panas yuk. Sekarang coba dibontengin yuk. Wah, stroke itu bonteng mah dah. Bonteng oke. Sayuran, tapi enak kalau dirujak. Bonteng mah jeung kerupuk oke enak. Bonteng kita. Pohonnya lada. Clear kerupuk. Contoh ini kerupuknya. Guys. Lanjut nya ieu aya timun. Atau bonteng. Ya kieu nya dicocokeun heula tuh kana sambal terus digigah. Mantap pun.
Hmm. Hmm. Guys, ini lanjut deh nanasnya. Bang, ada naon eta? Kerupuk. Siapa mau ada kerupuk we cenah guys, lada teu kuat. Jadi nanas kecuali karena sambal. Ini sambal rujak tuh. Nah. Hmm. Hmm. Madep ya pokoknya. Seger. Terus juga. Sambal setik di. Hmm. Abayang badannya pas panas-panas gesok. Ngerujak neng nanas jadi karena letak teh amis, hasem, lada, wah pokoknya mah segala ayah karasa. Ini bang, siapa yang bikin kak? Dek siurik tadi kau batuk terus. Kekuatan soalnya non ada cenah mang. Kali-kali ya bang. Ketik di. Beli sadik deh guys. Ini sudah beak dan asna. Jeung geus wareg. Ada oge nya. Jadi bang masih kena hayang. Jadi videonya nepi ka dieu lah banyak. Jadi videonya sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah nonton video ini. Ikutin Mamang Guys ngarujak dari awal sampai akhir. Terima kasih. Jangan lupa di like, di komen, subscribe juga. Dadah dulu bang. Dadah guys. Jeung ngopi jeung ngomong. Gitu aja guys. Nuhun terus nonton video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye.